Aduh pon euy baheula urang teu ngadegeun pepatah kolot. Kumaha ul papatahna? Pan urang teu ngadenge nyarita apa. Oh heuh nya. Teng, benernya cinta mah buta. Buta kumaha? Buktina nu bobogohan lempangna tuh bergandengan. Padahal mahnya lamun beunta mah nareleng we lempangna. Iya ya, ari anu ngajomblo lila teh lah. Teng kunaonnya lamun urang sare sok ngalinur lempangan teu puguh. Wah heuh kitu. Aslina boga obatna teu. Aya, Cik beja naon obatna teng? lamun saacan sare obatna aurkeun di juru-juru kasur. Naon obatna? Paku bisa, paku payung bisa, beling bisa. Bapak gendut, Isuk madik urang rek diet. erek diet naon maneh Pak? Nya ngalangsikeun awak atuh dik. Maksud teh moal barang dahar naon? Oh henteu dek melian Mama Lemon mah dik. Nah apa maneh mah diet teh make Mama Lemon? Kan Mama Lemon mah 3 kali lebih bersih, angkat lemak. Ya lo maneh mah Pak, kumaha maneh we? Bro, pas keur baheula. Bak heula, alip heula. Oh heueuh. Bro, pas keur alip heula. Kelak-kelak. Teu ngeunaheun nya ku alip mah. Geus sosok ku bak we, bae. Kenapa ngahulang wae? Non. Mun cenah Nabi mah nya sakali deui pon. Ieu 2 3. Kumaha? Nya ngalangsingkeun awak atuh di. Ieu 2 3. 1 2 3. Paku bisa, beling bisa, paku bisa. Paku Payung eueuh.